Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Inilah aktivitasku sehari-hari ya, guys. Aku sebagai kang cukur atau kang barber ya, guys, ya. Kita lihat nih, si bapak ini mau digimanain. Sesudah aku turuban ini si abah. Oke, kita bersihkan dulu mesinnya karena habis tadi ya, habis tadi dipakai, lalu disimbuhan sedikit si kepalanya, lalu kita mulai dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Siapa tadi cicing, ampun iya. Ayo ngopepang kala bah cing bah ya. Mulai lagi ya, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Cuang beresan lawa rambutnya. Sesudah diberesan rambutnya, kita mulai eksekusi di sebelah kiri lah. Semret, gas ya. Yakinnya baru diajak ngobrol, soalnya lamun teu diajak ngobrol teuing kunaon sok narundutan. Jadi terusnya diajak ngobrol supaya nah henteu nundutan, soalnya lamun dicukur nundutan bisi kasemred cepilna ya, guys, ya. Gitu tah, gitu geus beres meureun anu beh kiri, tuluy nyerepet kabeh tukang, diserepetkeun beh tukang keur mulai meresan. 1 2 3, semred lagi. Oke, sudah disemred yang anu tukang, nah pindah lagi kan sisi sebelah kanan ya, guys, ya. Sedikit demi sedikit rambutnya mulai berguguran dan ada satu keajaiban dan keanehan, pas rambutnya hitam, pas disemred jadi putih. Aku sedikit ruas, guys, ternyata dia huisan, huis wungkul, guys, cuman dicat warna hitam ya gitu. Tadi mah hitam rambut, tapi pas disemred kalah jadi bodas sadayana rambutna teh. Aneh, disulapin ajaib. Pokokna mah si abah ayeuna mah rek digantengkeun. Tadi teh seepkeun we cenah, sisina dibotakkeun. Oke, cek aku cek gitu, guys. Sesudah disemred, dihabiskeun sisina, mulai ditata, dipoles, diusap, ditatap, diusap, finishing. Kita mulai finishing ya, guys, ya, ngaberesan rambut anu kita potong tadi, bisi anu kurang rata dikurilingan deui. Oke, mulai disapukeun ya si abahna, biasa make sapu kokojo, disemret, disemret, disemret. Nah, kalau udah disemredan gitu, mulai finishing ya, guys, ya. Finishing, finishing. Finishing dimulai dari sebelah kanan ya, guys. Sudah dari sebelah kanan, si aku muter ke tukang. Nah, beres tukang, beres tukang, pindah sebelah kiri. Dari sabari di semredan eta si abangna anger tuh abi beri diajak ngawadu, soalnya bisa nundutan teh tadi geuningan. Lamun nundutan sok ripuh, guys, bisa kasemred ieu si cepil si abah, makanya sok nyalahkeun tukang cukur. Nah, kalau udah begini, guys, tuh udah kelihatan ya, guys, ya, mulai botak sebelah pinggirnya ya. Nah, sapukeun deui bisi ini. Aduh, ampura ya, guys, ya, iya soalnya sisi jalan jadi suarana pabelit jeung suara knalpot anu lalewat ya. Nah, geus beresan dina luhurna, mulai finishing kanggo luhurna, mulai disemredan luhurna ku gunting ya, guys, ya. Soalnya cek si abah ulah penting luhurna, nu penting mah supaya beres cenah kitu. Mungkin video ini segitu saja ya, guys, ya. Dilanjut video-video yang lainnya, jangan lupa tonton, jangan lupa ikuti ya, guys, ya, keseruan-keseruan saya bersama customer saya, guys, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.